wisata dakwah jelang Ramadan dina tahun ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi domina sa'adata fi dunya wal akhirah liman amana wa amila amalan sholihan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Sadaya puji kagungan Allah Subhanahu wa taala anu murbeng alam. Kalayan takdir, inayah sareng irodahna oge rahmatna. Urang sadayana dina dinten ieu dinten Senin kaping 20 Sya'ban 1444 Hijriah atanapi kaping 20 Maret 2023. Urang sadayana tiasa rimungkulung di tempat dina raraga wisata dakwah jelang Ramadan. Margi acara ieu teh mangrupikeun acara rutin ulang atanapi ibu-ibu tadarusan ti jamaah sasak 2 rutin nyabunya tiap tahun. Urang ngayakeun wisata dakwah dina satahun sakali menjelang atanapi menjelang sumpingna atanapi ngabageakeun sasi Ramadan dina tahun ieu dina tahun 1444 Hijriah. Nu anu sakedap deui ku urang bakal dilaksanakeun. Bagus. Ku kituna acara ieu teh yang acara rutin kaleresan dina dinten ieu urang sumping ka ieu tempat teh di lokasi Cikaopak Purwakarta. Anu jauh ti lembur urang oge anggang ti desa urang, tapi urang alhamdulillahnya ibu-ibu sok sanaos tadi pemberangkatan aya sakedik masalah, tapi alhamdulillah dugi ka ieu tempat urang aya dina kalancaran. Ibu-ibu capek? Kita nyebutnya dan capek dan teu mapa kalau ibu-ibu mapa pasti capek. Kukituna simkuring ngahaturkeun nuhun ka ibu-ibu ahli tadarusan ti jamaah sasak 2 anu selalu mendukung setiap kegiatan anu diayakeun di jamaah sasak 2 ieu. Aku kituna mudah-mudahan ibu-ibu sadayana rijinya sing dibarokahkeun nya Bu, kalayan ibu-ibu oge disehatkeun lahir teu makaning batina. Hatur nuhun ka ibu-ibu sadayana anu parantos ngadukung kana acara ieu atanapi ngadukung kana lancarna acara ieu. Simkuring panginten atas nami panata acara oge pimpinan jamaah di jamaah sasak 2A sareng sasak 2B ngahaturkeun nuhun ka ibu-ibu sadayana doa anu tiasa kasangakeun jazakumullahu khairan. Anu salajengna simkuring ngahaturkeun nuhun ka bapak-bapak anu tadinya nyarengan simkuring ti Banjaran, khususna panginten ka Bapak pimpinan jamaah hatur nuhun parantos sumping Bapak Rahmat sareng Bapak Wawan kali Bapak Cece nu tadi nyepanya ngabimbing urang sadayana. Doa tiasa kasangakeun jazakumullahu khairan. Kali tiata panginten teh hilap simkuring ngahaturkeun nuhun oge ka guru urang sadayana yang selalu membimbing kita nyebutnya. Mudah-mudahan atuh urang ngariungna teh teu di dieu wae ke oge dijaga di akhirat teh sasarengan urang ngariung. Sareng ibu guru urang teh nyebutnya anu selalu membimbing kita. Hatur nuhun ka Al Ustadzah Ibu Hajah Ela Kamilawati, doa anu tiasa kasangakeun jazakumullahu khairan. Anu terakhir wanginten ka guru Al-Ittihad Cibiu Al-Jihad Cibiu parantos sumping pangpayuna nya panya. Hatur nuhun kedana panginten simkuring namun ka ewan ku situasi sareng kondisi janten bapak-bapak anu ti pamangpa panginten anu ti payun. Hatur nuhun kana sagala rupi bantasanana doa anu tiasa kasangakeun jazakumullahu khairan. Ibu-ibu ahli pangaosan anu kusimkuring hormat, mudah-mudahan acara dina dinten ieu teh aya dina kalancaran ti awal dugi ka akhir dugi ka engke urang rengse kalayan ibu-ibu maruli deui ka bumi teh sing aya dina
kesehatan keselamatan ibunya untuk kirang naon-naon margi urang sumpingna ka ieu tempat teh kanggo ningkatkeun kataatan urang ka Allah Subhanahu wa taala sareng milari kasayan sareng pahala anu ageng ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sagala rupi anu ku urang disuhunkeun ka Allah teh sing aya dina Allah atau nabi Allah ngalancarkeun ka urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Acara panginten dina dinten ieu teh dina acara wisata dakwah jelang Ramadan anu kahiji bubuka, anu kadua engke ngaos ayat suci Al-Qur'an, anu katiluna sambutan pangintennya ti Bapak PJ singkuring nyuwunkeun bantu semangat sambutan ti Bapak pimpinan jamaah ti Sasak 2 Banjaran anu kaopatna mangrupikeun acara pokok tausiah dina dinten ieu jelang sasi Ramadan ti Ustazah Ibu Hajah Ela Kamilawati tangke nyebutnya ku ibu sadayana simak bahasan anu bade didugikeun ku Ibu Ustazah Ibu Hajah Ela Kamilawati engke tina bahasan eta ibu-ibu tiasa ngadugikeun patarosan tangke patarosan eta teh ku Ustazah diwikeun ka ibu-ibu tapi ibu-ibu kenging hadiah ieu anu dipajikeun ibu siap-siap door press kanggo ibu-ibu tadi saya sungkuri mudah-mudahan aya anu langkung namanya kanggo bakal engke dina munggah insyaallah. Anu salajengna pangundan tos acara tausiah anu kaopat dilajengkeun kana door press. Anu kalima mangrupikeun acara bade foto bersama. Badenya foto bersama, pas foto bersama terus dilajengkeun tutup. Engke ibu-ibu tiasa mencari angin atau napi milari kaendahan alam nu aya di ieu tempat. Engke kempel deui panginten tabuh 3 ibu-ibu terus aya dina bus deui kanggo urang siap-siap uih ka Banjar. Anu terakhir tutup. Terus tutup dilajengkeun kana makan bersama atau napi tuang. Awas anu tadi teh nyebutnya kartu atau napi naon disebutna teh tadi teh kupon biasa digentoskeun ke ka panitia karena ibu-ibu tuang siang sareng garpres aya engke di dina tuang eta teh ulah dipikeun ka dusna teh nyebutnya saha anu terang dina kuponna cenah ibu aya nomor teh ditinggalan deui nyebutnya tah eta teh rezeki kanggo ibu-ibu sadayana. Anu salajengna tos tutup dilajengkeun kana tuang terus urang siap-siap kanggo meuli. Sakitu panginten acara anu bade didugikeun dina dinten ieu. Ayeuna siap-siap urang lajengkeun kana acara anu kadua salaku bubuka parantos kusimkuring didugikeun. Dibuka ayat 183 dina HP-na urang ngaos sasarengan murojaahnya Bu. Ka Ibu Yayah mangga waktos kasanakeun. Dia gede. Oh, Bibi di mana? Ya, Bibi aku santinya jangan abdi. Sokan. Ya, siap. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar wa 'alal ladzina yutiqunahu
طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Hatur nuhun ka Ibu Yaya anu tos ngabimbing urang sadayana sareng ibu-ibu tadi maos sasarengan. Mudah-mudahan pudi awaskeunana tadi teh nambihan katengtreman kana maneh urang sadayana sareng urang oge aya dina katenangan. Anu salajengna acara katilu sambutan ti Bapak PJ Persis Sasak 2 mangga waktos kasambakeun. Bade calik, bade ngadeg, Pak Rahmat. Bade ngadeg. Ya, mangga. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu. Ma yahdihillahu wa ma yudlil illa yudlil. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Ibu-ibu jamaah rihlah dakwah wisata. Alhamdulillah urang sadaya bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala saparantosna menempuh perjalanan ke langkung 2 jam pangten tadi. Alhamdulillah ayeuna parantos aya di tempat wisata anu endah terus sejuk sapertos luar biasa. Tah ieu mudah-mudahan dina salami acara ieu katut bagi kamulihna urang sadayana. Mudah-mudahan aya dina perlindungan Allah Subhanahu wa taala, aya dina kalancaran tur aya dina keselamatan. Ibu-ibu, ieu acara teh marupikeun parantos janten agenda rutin betulnya di ibu-ibu mah. Mung di Persis mah benika danget ieu teh teu acan sempat ngayakeun tapi serius ieu parantos diwakilan ku ibu-ibu. Janten ibu-ibu ayeuna aya di garda depan. Berapa ibu kebenaran mai keras macam atuh sim kuring ngaharepkeun tina ieu acara teh urang sadayana tiasa nyanak manfaatna kenging manfaatna anu ageng. Margi kanggo urang mah ieu acara teh sanes mung sakadar kanggo mintonkeun ciri gaya hidup modern. Tapi ia mangrupikeun pantos janten kebutuhan hirup di zaman ayeuna mah margi parantos sadi dintenna bergelut sareng rupi-rupi kagiatan grupi disebut maka wadah malahan peryogi kitu aya sapertos itu margi ku ayeuna ieu
menurut kesehatan kan ieu tiasa ningkatkeun kebugaran ketahanan jasmani. Maka ku akhirnya menurut para kesehatan baris urang seueur tepang sareng wargi-wargi baris sering ninggal pemandangan-pemandangan anu baru anu indah taku ayeuna ieu teh baris kenging aya kesenangan aya kagembiraan sarta ku cara ieu baris ningkatkeun ieu kana antibody. Maka di mana antibody kiat para ahli kesehatan baris ningkat karena ketahanan daya tubuh. Tahu pun daya tubuh kiat urang daya tubuh. Iya diantawisna. Malian sana saya tahu pemun para ahli macam ku sarina kieu teh baris niatin kana memelu urang. Memelu urang teh kana kiat saka konsentrasi oge daya konsentrasi urang oge kiat. Tah itu peryogi nya ieu manfaat dia teh malihan teh tiasa ngirangan bahkan tiasa terhindar tina depresi. Tah ieu anu diharapkeun ku urang teh. Mudah-mudahan tina ieu urang tiasa eta manfaatna kanggo jasmani. Malihan kanggo urang mah aya langkungna. Sanes mangsa ukur manfaat kanggo jasmani tapi aya manfaatna kanggo rohani margi dina wisata urang mah dilengkapi ku ayana pangaosan tausiah anu insyaallah baris didugikeun ku Ibu Hajah. Maka tina tausiah ieu baris ningkatkeun kana keimanan sareng katakwaan. Maka tina katakwaan ieu tiasa ningkatkeun kana iman. Maka kumpit urang mah alhamdulillah tina acara ieu teh tiasa ningkatkeun daya tahan jasmani sareng tiasa ningkatkeun daya tahan rohani ku ningkatkeun katakwaan sareng keimanan. Alhamdulillah beruntung gitu. Ya anu aya dina rombongan urang ieu mah. Atuh kanggo pamungkas mah simkuring oge deui ngajak kasadayana mugi ieu sadayana tiasa ngajagi kana nama baik rombongan ieu ku cara ngajagi kana kebersihan di antawisna sampah sareng ngajagi dina tata tertib ulah dugika ngalakukeun hal-hal anu bertentangan sareng aturan di dieu tempat supados henteu janten gangguan karena kalancaran ieu acara urang sadayana. Rupina sakitu anu tiasa kahaturkeun isim kuring kahaturkeun sadayana wilujeng ieu menikmati acara mudah-mudahan kenging kesenangan, kagembiraan, kenging ilmu sarta tiasa ningkatkeun kana ketahanan jasmani rohani kanggo mayunan sasi Ramadan insyaallah. Rupina sakitu hapunten tina kakiranan sareng katerbatasana aku qouli hada wastaghfirullah lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu atuh ku ucapan bismillahirrahmanirrahim ieu acara resmi ku simkuring dibuka. Trok. Didinya beduk. Trok na didinya langsung. Hatur nuhun ka Bapak pimpinan jemaah di Sensak 2 Banjaran. Anu parantos tadi ngadukung sambutanana kalintang munalna punya kalintang ibu-ibu mah kalintang upami dina dakwah wisata teh tahun 2 kali punya ku atur. Biasa ibu-ibu nyencelengan di ibunya oke ibu ti dieu meser cencelengan nu agung kanggo tahun payun maksudnya. Anu salajengna acara anu kaopat mangrupikeun tausiah di Al-Ustadzah Ibu Hajah Kamilawati kukituna mangga siapkeun manah anu ikhlas soca anu bengras sareng pandangu anu seukeut nubunya sareng oke damukeun naon-naon anu didugikeun ku Ibu Ustadzah catat ku Ibu naon ke patarosan ibu-ibu tiasa ngadugikeun patarosan ke diwales ku Ibu Ustad ke Ibu Ustadnya narosin ka Ibu tapi ke Ibu dipaparin door prize namanya aku kituna siap-siapnya Bu tos siap sadayana siap mangga ka Ustadzah Ibu Hajah Ela Kamilawati waktu kasanggapan.
Hatur nuhun ka Ibu pembawa acara nu parantos masihan waktu kanggo simkuring. Ibu-ibu siap ngadangukeun? Karena biasanya ibu-ibu ada makalah di depan ibu-ibu. Jadi kalau lupa lihat makalah, sekarang makalahnya tidak ada. Berarti ibu-ibu harus pasang satu hati, yang kedua penglihatan mata, yang ketiga telinga. Bu ya, itu modal dasar untuk mencari ilmu. Jika semuanya lurus-lurus saja, insya Allah apa yang disampaikan bisa tersimak dengan baik. Apalagi dari tadi sudah diberitakan bahwa ini bukan sekedar mendengarkan. Nanti di belakang ada pengecekan, benar-benar mendengar atau tidak. Karena yang mendengar akan bisa menjawab pertanyaan atau juga dengan mudah akan bisa menyampaikan pertanyaan. Tapi jangan jadi beban, biasanya badai suri-suri, badai nyantai-nyantai. Bu aya opien didinya? Ya sok bari ngopi, ameh tenang ya. Sok minum, sok ngopi nggak apa-apa, jangan nyantai. Kadang yang disebut rezeki itu mah di luar dugaan. Ada rezeki ibu dapat door prize nggak apa-apa, nggak ada rezeki juga nggak apa-apa. Tata digeges barang tuang ti mobil keneh duit kayu nangga dekul barang tuang ya. Maka kita akan mulai ibu-ibu karena judulnya juga menyambut bulan Ramadan, berarti yang akan disampaikan adalah pembahasan tentang ya seputar Ramadan ya. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Puji serta syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberi kenikmatan dalam jumlah yang sangat banyak kepada kita sekalian, termasuk kenikmatan hari ini kita bisa berkumpul bersama di tempat rekreasi, yaitu di kawasan Purwakarta. Tiada lain yang kita harapkan, mudah-mudahan keberangkatan kita dari rumah dengan niat mau beribadah, karena di sini kita bukan hanya main, tapi juga akan tadabbur alam di sini. Betapa alam yang diciptakan oleh Allah itu memberikan kenikmatan kepada kita. Nikmat melalui pandangan, nikmat melalui penglihatan, bahkan nikmat kita bisa berjalan-jalan di muka bumi ini dengan keindahan yang nyata. Selain itu juga ibu di sini silaturahim, karena yang hadir di sini bukan hanya yang ikut ke pengajian saja tadarus, mungkin ada beberapa orang yang gabung di pengajian online 1, online 2. Dan selain itu juga yang datang dari manapun, di sini kita bersilaturahim bersama. Dan ibu-ibu bertemu dengan kru TV Al Jihad yang biasa nongkrong di YouTube ini, alhamdulillah sudah kemana-mana membersamai Bunji ya, alhamdulillah. Orang doakan ku orang sadayana, moga ini para muhajir tetap diberi mujahid ya. Para mujahid diberi kesehatan ya, kesehatan lahir dan batin, dan diberi rezeki yang berlimpah oleh Allah, terutama barokahnya. Amin ya rabbal alamin. Dan yang terakhir ibu mendapat ilmu juga insya Allah ya, karena sekalipun bulan Ramadan itu datang setiap tahun, tapi kita ada kalanya lupa lagi tentang etikanya, tentang adabnya, atau tentang aturan-aturannya. Dan di sini kita akan diberi lagi ilmu tentunya, dan harus disimak dengan baik untuk supaya menjadi bekal bagi kita nanti di dalam melaksanakan ibadah pada bulan Ramadan ya. Kalau mungkin judulnya dikasih pada saat ini mungkin kurang lebihnya Ramadan dalam berbagai makna. Mungkin ya, kalau dikasih judul Ramadan dalam berbagai makna. Dalam artian Ramadan yang datang kepada kita itu harus dimaknai dengan seksama ya. Karena dengan makna-makna itu kita nanti akan benar-benar memahami apa sih Ramadan itu, begitu ya. Berbagai makna pasti banyak sekali maknanya. Nanti ada berapa poinnya nanti tergantung kepada waktunya ya. Mudah-mudahan 1 jam atau kurang bisa tamat pembahasannya, dan ada berapa makna di situ silahkan ibu-ibu dimaknai dengan baik ya. Nah yang pertama mungkin yang disebut makna dari Ramadan itu ya, di bulan Ramadan Allah pernah menurunkan Al-Quran ya. Jadi Al-Quran itu diturunkan. Kemudian untuk apa Al-Quran diturunkan? Ada tujuan tersendiri dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayatnya sudah dibaca tadi, diantaranya
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'anu hudal linnasi wa bayyinatim minal huda wal furqan, ya, diantaranya. Nah, syahrul Ramadan, bulan Ramadan itu alladzi unzila, yang pernah diturunkan padanya. Jadi Al-Quran itu diturunkan pada bulan Ramadan. Ramadan yang manakah itu kita tidak tahu, karena kita ada di akhir zaman. Yang penting kalau dibuka di sejarah pasti ada. Sehingga kita suka mendengar orang-orang memperingati malam nuzulul Quran. Itu diantaranya, ya. Kita ingat saja setiap saat bahwa Al-Quran itu datang kepada kita bertahap, ya, tidak sekaligus. Kemudian di Mekah berapa tahun, kemudian di Madinah berapa tahun. Ada yang ingat, Ibu? Al-Quran diturunkan di Mekah selama berapa tahun? Berapa? 13 tahun. Kalau di Madinah? Ketukar kali. Ketukar kali. Di Mekah 10 tahun, di Madinah 13 tahun. Gitu, Bu? Sok, diulik nih ku ibu numanan walares, ya. Yang penting Al-Quran diturunkan kurang lebih 23 tahun, ya. Maka hadirlah Al-Quran itu kepada kita sekalian. Terus kita pasti akan bertanya, apa sih Al-Quran diturunkan itu tujuannya apa? Pasti banyak sekali, tapi di sini ibu-ibu tujuannya diantaranya adalah hudal linnasi. Hudan itu merupakan petunjuk. Jadi Al-Quran turun kepada manusia melalui malaikat Jibril dan turun ke tangan Nabi Muhammad SAW. Itu adalah hudal linnas, yaitu merupakan petunjuk bagi manusia. Tapi di surat Al-Baqarah di awal-awal kita sangat paham dibacanya. Dalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin, ya. Di sini mah linnasi, tapi di situ lil muttaqin. Apa bedanya linnasi dan lil muttaqin? Beda tidak? Naon bedanya? Kalau An-Nas itu menyeluruh, ya. Jadi di sini sebenarnya pada dasarnya Al-Quran diturunkan oleh Allah itu untuk seluruh manusia. Karena disebut An-Nas itu pasti berkelompok-kelompok. Yang namanya manusia itu bisa jadi ada muslim, ada non-muslim, ya. Nah, muslimnya juga dibagi-bagi. Ada apa tuh? Ada lil muttaqin, ada al-zalimin, ada al-fasiqin, ada al-munafikin, dan seterusnya dan seterusnya. Jadi pada dasarnya Al-Quran untuk seluruh manusia, tapi di surat Al-Baqarah di awal diriutkan menjadi satu kelompok saja, hudal lil muttaqin. Adalah petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Berarti kelompok yang bertakwa itu mengalahkan semua kelompok yang ada. Karena al-muttaqin adalah kelas khusus bagi orang-orang yang terbaik, yang termasuk orang-orang yang bertakwa tersebut. Kalau saya boleh tanya, ibu-ibu sudah menjadi orang yang bertakwa saat ini? Nah, jawabannya insya Allah. Kenapa jawab insya Allah? Karena kalau menyebut saya sudah bertakwa, ini takut berlebihan, ya. Karena orang yang bertakwa itu kan salah satu definisinya mengamalkan seluruh perintah Allah, ya, dan meninggalkan seluruh cegahan Allah. Kalau kita bertanya kepada diri sendiri atau sadayana gitu, Bu, dilaksanakan perintah Allah? Masih ada yang belum dilaksanakan? Ada. Banyak atau sedikit lagi? Banyak. Sementara larangan Allah sudah ditinggalkan semuanya? Belum. Masih banyakkah? Masih sedikit? Masih banyak. Jadi, ya, kalau kita mengakui diri sendiri ini sudah bertakwa, kita itu takut berlebihan, maka jawabannya insya Allah, ya. Kita selalu ada usaha untuk mewujudkan diri menjadi orang-orang yang bertakwa. Kenapa kita ingin menjadi kelompok yang bertakwa? Karena Allah itu sepertinya, ya, menciptakan surga itu. Judulnya apa saja itu surga? Itu uiddat lil muttaqin. Surga itu oleh Allah diciptakan, uiddat, disediakan itu untuk siapa? Lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi kita meraih ketakwaan itu bisa salah satunya dengan apa? Yaitu dengan saum. Ya, saum yang akan datang, hukumnya itu apa? Wajib apa sunat? Wajib. Wajib naon? Wajib saum. Hari saum tak wajib atau napi sunat? Wajib naon? Wajib saum. Sunapek atau kayaknya dibulak balik. Pokoknya wajib saum wajib begitu, ya.
Cuman ada definisi lah pasti. Yang disebut wajib itu semuanya sudah pada tahu ya. Anak-anak pesantren tuh dengan mudah ketika ditanya, naon wajib teh? Semua menjawab, al wajibu mayusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Yang disebut wajib itu adalah mendapat pahala apabila dilaksanakan dan mendapat siksa apabila ditinggalkan ya. Sekalipun sampai hari ini kita masih saja melihat orang Islam teu puasa. Aya nu kitu? Aya soor pisan ya. Kalau yang tidak saumnya itu perempuan, kita jangan suudon dulu, buah-buah nuju haid, buah-buah nuju nifas, buah-buah nuju hamil, buah-buah nuju menyusui. Kalau laki-laki yang tidak saum kira-kira alasannya apa? Haid tidak, ya nifas tidak, hamil tidak. Sedang apa atuh? Sedang lapar wes siga nama. Seperti itu. Nah, ini yang harus dipertanggungjawabkan di hadapan Allah ya. Kembali kepada yang tadi, bulan diturunkannya Al-Qur'an. Fungsinya adalah petunjuk tadi hudan. Hudal linnasi, petunjuk bagi manusia. Jadi kita alhamdulillah ada arahan. Andai saja kita tidak diberi petunjuk oleh Allah melalui Al-Quran itu, akan bagaimana hidup kita di dunia ini. Ya, makanya karumasan diri, kalau kita takut lepas dari Al-Hidayah itu, maka terus kita berdoa. Ihdinas siratal mustaqim. Surat naon? Oh, Al-Fatihah. Iya. Ayat berapa? Hitung heula. Berapa? 6. Nah ini Bu, ada kalanya orang berpendapat begini, non-muslim pastinya. Orang Islam itu aneh ya, sudah bisa mendapat petunjuk tapi minta terus, ada begitu. Ya sih kalau dipikir-pikir sepintas begitu, ibu teh dongkap sumping ka dieu teh kan udah ada hidayah, ya kan? Ada hidayah, karena tolab ilmu itu bagian dari hidayah. Kita bisa tolab ilmu karena kita dapat hidayah. Ibu bisa bersilaturahim karena kita dapat hidayah. Ibu senang karena ilmu pun seperti itu ya. Hadir di majelis taklim padahal dari Banjaran ke sini itu lama loh tadi ya. Ya bak di ongkosan deui. Sabaraha ongkosna? Tong dibita-bita, ada aja ya ke sini. Aya nu minta ka incuna eta teh ya. Ada yang minta ke anaknya eta teh. Aya nu namprak ka carogena. Nu hiji mah uang olangan we menang kumpul tadi. Naon margina karena ini diberitakan sudah sejauh mungkin sebelum ini ya. Tapi yang jelas kok kita datang ke sini pan di mana ge ngaji mah bisa ya. Di sini ada nilai tambahnya tadi yang udah disebut-sebut itu ya. Nah ini adalah bagian dari hidayah. Tapi kenapa hidayah sudah ada tapi terus aja diminta. Lagi-lagi kita minta hidayah kepada Allah. Nah hartosna ihdinas siratal mustaqim teh hartosna naon? Mugi tuduhkeun abdi sadaya ka saha teh nyuhunkeunana? Ka Allah. Karena cuma Allah yang punya hidayah itu. Ya Allah tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Kemana jalan yang lurus teh? Jalan tol. Jalan tol? Enggak. Tol gak ya nubungkak bengkok. Jalan yang lurus itu coba lihat kata-katanya mustaqim. Mustaqim itu lurus. Isim masdarnya istiqomah. Jadi istiqomah dan mustaqim teh eta-eta keneh. La iwaja, tidak bengkok. Wala wijaja, tidak sangat bengkok. Walan hirofa, dan tidak menyimpang. Jadi kita berdoa kepada Allah, ya Allah jangan sumpang simpang kita hirup teh. Kan ada yang sumpang simpang. Ke masjid terus simpang, ke mana? Ke balong, terus ngusup. Kayaknya ngusup tuh? Kayaknya, tapi kalau ngusupnya sambil judi, haram hukum. Nah sumpang simpang kita teh gitu teh. Kapan mau nyampe di ujung sana kalau kita hidayahnya dirusak terus. Dan kita tahu bahwa hidayah datang dari Allah, identiknya dengan iman. Iman juga bisa naik, bisa turun. Hidayah juga seperti itu. Ibu-ibu sekarang imannya lagi naik, lagi turun. Mana pede banget ini. Abong. Iya sih. Karena hanya orang-orang yang ibu-ibu imannya gede yang mau ke sini. Jadi ibu-ibu datang ke sini tuh sudah jihad fisabilillah dengan tenaganya. Nah samarukna ibu-ibu teu capek gitu tiditu ka dieu teh capek lah tadi. Dibilang kata Bu Elis tidak capek juga karena ada yang mabok tadi. Capek enggak mabok? Tuh tileng kan mabok tilengnya. Terus goyang terus capek gitu tapi ridho we karena di sini mau dapat pahala ya. Udah gitu mengeluarkan naon uang juga yang tadi. Tak can ke mulihna hek sumpang simpang eta teh nya bade meser oleh-oleh sugan aya kitu duitna nya banyak. Nah seperti itu perjuangan itu kita miliki sekarang. Tuh ujung-ujungnya oh ini iman karena ada iman ada hidayah.
Tapi imannya bisa berkurang. Hidayah pun sama seperti itu. Makanya diminta terus ya. Maka kalau tadi disebutkan fungsi dari Al-Quran itu sendiri hudal linnas. Satu adalah hidayah, petunjuk bagi orang-orang. Yang kedua wabayinatin, dan beberapa penjelasan. Jadi hidayah yang tadi perlu dijelaskan, pasti perlu dijelaskan. Ibu saja ketika meminta tadi ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Kan ke belakangnya dijelaskan jalan yang lurusnya yang mana sih gitu. Takut salah. Ternyata jalan yang lurus itu siratal ladzina an'amta alaihim, satu. Ghairil maghdubi alaihim, dua. Waladhdallin, tiga. Jadi di ayat yang ketujuh itu ada 3 bagian. Pertama ada alladzina an'amta alaihim, orang-orang yang engkau beri nikmat kepada mereka itu. Tah ingin dihijikeun jeung eta. Jadi orang-orang yang lurus itu yang mana? Yang disatukan oleh Allah dengan orang-orang yang diberi petunjuk, diberi nikmat yang banyak. Nikmat yang banyak teh saha eta teh satu-satunya ya. Itu ada 4 kelompok ibu-ibu. Jadi kita ingin disatukan dengan bagian nu kahijinya alladzina an'amta alaihim. Siapa itu? Ada 4 golongan di sana. 1. Minan nabiyina, golongan para nabi. Jadi tidak tanggung-tanggung ibu-ibu ngadua ke Allah teh, ya Allah tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Jalan yang mana? Yaitu jalan orang-orang yang kau beri nikmat banyak. Dan nikmatnya teh siapa itu? Adalah para nabi. Coba ibu-ibu. Rasulullah SAW itu membeli surga Firdaus tingkatannya yang paling bawah, yang paling atas. Yang paling atas. Emang berapa tingkat yang paling atas teh? Sabaraha? Tingkatan kasabaraha nu paling atas teh di surga Firdaus teh? 100. Ira ka ditu. Ya Allah, itu di hadisnya luar biasa. Jadi Rasul itu membeli tingkatan yang paling atas. Artinya yang lebih atas itu lebih mahal harganya itu. Dan di situ sesudah ada tingkatan Rasul, ke atasnya teh ada tingkatan satu lagi, adalah tingkatan Allah Subhanahu wa taala, tempat duduknya Allah. Naon namina teh? Aras, Masya Allah. Ngagaleuna teh kunaon ku artos, bukan, tapi dengan hidayah yang tadi, dengan iman yang tadi, dengan amal yang tadi. Kita mau banget ketika ditanya, ibu mau nggak ke Al-Firdaus? Mau. Sadayana teh ngacung. Tos aya etana syaratna duka, cenah begitu. Nah itu ibu-ibu, jadi kita pelajari. Oh, ketika kita ingin disatukan dengan para nabi, sok atuh. Paling tidak nuturkeun sampainya kemana? Ya, ayo orang kadieu nuturkeun Rasulullah, karena Rasul itu kan wanti-wanti hirup kedah kagungan ilmu. Bagaimana ceritanya beribadah kalau tanpa ilmu, ya kan Bu? Ibu mau sholat tapi sholatnya tidak pakai ilmu, jadi tidak pahalanya tidak jadi. Sholatna ka mana-mana ieu kaditu kadieu. Cacakan ilmu sudah ada, urang mah sok baong keneh keur sholat teh. Ya keneh ibu-ibu nu sholat ngalamun di dieu. Sabaraha kali teh ngalamun teh saminggu? Enggak tahu atuh. Tuh, ibu-ibu. Ayah ibu-ibu sekarang lagi sholat itu inget karena Allahu Akbar. Gusti bawang bodas menimaha. Ada yang begitu ya. Belum apa-apa geus mikiran bawang bodas rek Ramadan teh. Bawang bodas di absen, gula bodas, minyak goreng, daging sapi. Daging sapi mahal ibu? Mahal. Kalau daging sapi nggak kebeli, udah daging ayam aja. Boleh kan dengan daging ayam? Bisa? Bisa. Daging ayam teh kagaleuh wae naon atuh, lompat kana daging tahu. Kagaleuh meureun eta mah. Emang eta teu kenging gitu ngawa daging tahu, alhamdulillah. Ya pas kita mau makan teh dibanting-banting dulu tuh masaknya. Naon teh jodohna teh? Iya, tahu itu disiksa dulu tuh, dibanting-banting. Jadinya tahu bubuk. Tapi kalau kita ikhlas, manahna ibu? Eta tuang dengan daging bubuk itu, ibu enak gak? Enak. Nu hiji mah teu aya atuh rencang sangguna ge sama sekali. Sangu we naon tah anu panas. Purulukan da kunaon? Sugan teh ku gepuk. Oh ya purulukan galai-galai, pletrok cengek nu hiji nu lada teh data masuhahna teh mengalahkan siapapun. Jadi artinya kembali kepada kita siasati dengan baik ya. Karena tadi cita-citanya tinggi, ingin bersatu dengan orang-orang yang hebat, yaitu para nabi. Disingkatkan Bu, dari para nabi yang kedua adalah wasiddiqina, orang-orang yang jujur. Masih adakah di muka bumi ini orang yang jujur saat ini? Masih ada, tapi kalau dibanding-banding lebih banyak yang jujurnya atau lebih banyak yang tidak jujur?
Kayaknya lebih banyak yang tidak jujur. Tapi carilah ibu, di mana orang-orang yang jujur itu. Terus kita jadikan sahabat, kita jadikan rekan, kita jadikan tempat sharing. Kalau kita sharing dengan orang-orang yang jujur, kita pun akan sama ibu-ibu, akan jujur dengan mereka ya. Itu yang kedua. Yang ketiganya wasyuhadai, dan orang-orang yang mati syahid ya. Orang-orang yang mati syahid, kenapa kita ingin gabung dengan mereka? Karena orang yang mati syahid itu kadang nggak ditanya-tanya dulu gitu. Dulu berapa kali sih sholat? Dulu sabaraha kali eta saum sunat? Dulu berapa kali eta sholat tahajud? Kadang tuh dibaca-baca jika gitu, ibu-ibu masuk ke surga dengan melenggang. Mudah sekali masuk ke surganya teh orang yang mati syahid itu. Yang di medan perang ibu-ibu tidak dimandikan. Kalau kena tombak, meninggallah di sana. Teu diibakan. Tadi solatan. Kenapa itu? Karena sudah yakin akan masuk ke dalam surga ibu-ibu tuh. Seperti itu diantaranya mati syahid ya. Nah yang keempatnya adalah wassolihina, dan orang-orang yang soleh. Jadi kita ingin gabung dengan 4 kelompok tadi. Sok ulangi, yang pertama para nabi, yang kedua orang-orang yang jujur, yang ketiga orang-orang yang mati syahid, dan yang keempat orang-orang yang soleh. Jadi orang teh setiap saat teh kitu ngadu anak teh ibu, nanti kalau lagi sholat paling tidak kebayang. Oh jadi siratal ladzina an'amta alaihim teh mereka, begitu baru tahu ya. Nah di belakang ghairil magdubi, bukannya orang-orang yang kau murkai gitu. Tidak mau kalau dihijikeun jeung orang-orang anu dipika ama ku Allah dibenduan. Siapa itu ibu? Dina tafsirna teh humul yahudu. Itu adalah orang-orang Yahudi. Alim asal Yahudi mah. Yang terakhirnya waladhdallin, dan tidak mau disatukan dengan orang-orang yang dolin tersesat. Siapa mereka? An-Nasoro. Itu adalah orang-orang Nasrani. Jadi kita ingin gabung dengan orang-orang yang baik tadi. Tidak mau dengan orang yang dibenduan, tidak mau dengan orang yang tersesat. Taboy eta teh dina bab hidayah no tadi ya. Jadi makanya Allah menurunkan hidayah itu wabayyinatin, dan beberapa keterangan. Keterangannya seperti apa Bu? Kayak begini we. Mun jahminu iman tos dipanggil ku Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam gitu. Dipanggillah orang-orang yang beriman itu. Untuk apa dipanggil-panggil? Ternyata setelah dipanggil itu kemungkinannya ada 2, diperintah atau dilarang. Maka perintah dan larangan itu bagian dari bayyinatin, beberapa keterangan dalam Al-Quran itu. Ya, perintah saum tadi. Saum itu kutiba. Arti asalnya kutiba itu dituliskan, tapi di sini diwajibkan. Siapa yang diwajibkan itu? Ya itu yang dipanggil tadi. Siapa? Orang-orang yang beriman, kita semua. Laki-laki apa perempuan yang dipanggil teh? Atau tong panjang teuing laki-laki perempuan semuanya itu gitu panjang teuing. Yang dipanggil teh laki-laki perempuan, laki-laki perempuan. Jangan gitu capek-capek semuanya begitu atunya nu ngaran-ngaran manusia itu dipiarang semua. Bu, diwajibkan. Berarti tadi wajib, aduh, udah dilaksanakan dia mah ya. Sekalipun yang bawang sampai hari ini ada, coba. Kita nanti jalan-jalan ke pasar atau mau belanja atau mau apa, ada saja melenyun ngarokok. Ayo tuh gitu. Hanya siang-siang. Era teh kubatur henteu bahkan ngahajakeun di payunan anu saum itu. Nah, dia sedang nantang kepada Allah Subhanahu wa taala karena tadi sudah dijanjikan nu teu ngalaksanakeun kewajiban bakal disiksa ku Allah. Naudzubillahi min dzalik ya. Nah, ibu-ibu sok ada warung bakso, coba dilihat. Nanti sudah 3 hari ya. Biasanya kalau hari pertama itu pada nutup semua ya kan. Menutup semua. Hari kedua masih nutup. Pas katilu mah mararuka deui si warung bakso muka, warung sirup muka ngan bedana dikubeng, dikurumun gitu nya banyak di layaran. Cuman sayang di layaran teh sapotong kahanap itu naon ya. Loba suku di situ. Oh, cenah serusan sidik amin mah nu kitu teh disebut teh warung cokor. Warung cokor. Oh, ini ya warung cokor. Yang kelihatan cuma cokornya aja begitu ya. Aduh ibu Masya Allah. Pas kita lihat siapa di situ, ada laki-lakinya juga yang tadi. Bingung ya laki-laki teh kunaon teh saum teh atuh, enggak ada alasannya kan seperti itu. Nah ibu sekarang mah campur lagi rek pamaget jajan siang-siang enggak ada malu-malunya. Padahal disebut al-haya'u minal iman, ari kaera teh sabagian tina iman ya. Kita jangan sampai bertindak seperti itu. Kalaupun ibu nuju haid tong jajan di pasar dong. Sok dibungkus basona tuang di bumi.
Ibu kalau kita lagi haid geuningan gaduh budak alit kene. Ari ibu tuang poenan budak enggak kan? Mun si maneh heula laras aku lebat ka mana ka kamar terus dikunci. Ade main ya. Sok main ka mana di bekelan naon cocokan naon padahal urang rek barang tuang eta teh Kang. Di mana? Di kamar. Pas nuju barang tuang teh kumaha ibu-ibu sadana budak keketrok tuh tulus kan barang tuang teh. Sumput nyumput seperti itu padahal orang nuju haid kan. Tapi naon ibu itu hargai orang yang sedang saum itunya kantenan eta teh anak sorangan. Yang nanti akan capek ibu menjawabnya. Kalau ibu makan di depan anak kita yang masih kecil nanti nanya, "Kok mama tidak saum? Kan mama mah lagi haid." "Apa haid teh mama?" Tuh gitu kan budak nama narusun jadi kebingung. Ya sudah atuh tong tuang leuet di payunan anu saum. 2 itunya cairna teh yang putih dan yang Masya Allah nuhun. Nah ibu-ibu seperti itu ya. Dan yang terakhir yang ketiganya wal furqon tadinya. Tadi hudan petunjuk. Kemudian yang keduanya tadi penjelasan dari petunjuk itu. Dan yang ketiganya adalah wal furqon. Furqon itu dan pembeda artinya itu. Jadi Al-Qur'an teh pembeda. Naon sih nu dimaksud pembeda teh? Jadi Al-Qur'an teh ibu ngabedakeun mana anu sae, mana nu teu sae. Anu sae sok ambil. Surga nanti berakhirnya di situ. Anu buruk sok tinggalkeun. Nanti juga di surga berakhirnya. Tapi sing saha jalma nu nyanak nu gorengna, maka dia akan berakhir di neraka seperti itu. Ibu masih ingat ayat yang ini? Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Surat naon? Az-Zalzalah ayat sabaraha? Terakhir pokoknya mah sabar terakhir teh hitungnya ku sorangan sing aya dalam ayat ke-7 sareng 8. Ibu catat ada khairan ada syarran. Jadi di muka bumi ini ada khairan ada syarran, cari. Gunakan akal yang baik. Orang yang baik itu akan milih khairan. Khairan dalam berbicara, khairan dalam melihat, khairan dalam mendengar, khairan mencari harta, khairan bergaul dengan masyarakat, khairan dengan tetangga atau keluarga. Jadi yang dipilih teh serba khairan. Kenapa dia kok bisa milih itu? Bisa karena masih sehat akalnya. Makanya ketika manusia memilih yang tidak baik, maka Allah teh sok nyindiran afala taqilun. Naon hatos teh? Nah aranjeun teu ngabogaan akal. Maksudnya kenapa itu akal kok tidak digunakan? Orang tidak gunakan salah titinggalianana. Pinarakaeun katingalna pisurgaeun. Pisurgaeun katingalna pinarakaeun. Terus kitu usaha ge milari usaha nu goreng we terus dah katingalna nu eta nu menguntungkan. Sementara dia mengukur keuntungan itu hanya diukur dengan kadunya anu unggul. Padahal kita itu berpikir untung di dunia, untung di akhirat. Ngan kalaupun di dunia kudu teu untung wios mending keneh ke untung di akhirat. Keun we di dunia mah teu untung oge gitu sih kalau disuruh memilih. Itu artinya Al-Furqan pembeda ya. Nah ibu-ibu jadi kalau tadi di judulan Ramadan dalam berbagai makna, yang ke-1 dimaknai bahwa di bulan Ramadan itu Allah menurunkan Al-Quran. Bermakna sekali. Karena tadi diuraikan, tah iya tujuan Al-Quran teh begini ya. Nah yang kedua ibu-ibu Al-Quran itu ya tadi bermaknanya seperti apa maknanya Al-Quran itu? Bermakna sebagai bulan penuh berbagi. Yang kedua ya. Yang tadi naon diturunkan Al-Quran. Yang kedua, dinyatakan bulan Ramadan itu adalah bulan penuh berbagi. Kalau berbagi judulna teh mere. Kita suka lihat ya masyarakat yang biasanya pedit nah sasi Ramadan tiba-tiba jadi bager. Aya nu kitu? Aya. Nu tara salat tiba-tiba jadi salat. Nu tara ka masjid tiba-tiba ka masjid. Ada apa dengan bulan Ramadan? Daya tariknya tuh luar biasa ya. Cuman ibu-ibu mudah-mudahan Ramadan itu mengawali langkah kita. Sehingga yang kemarin kita jauh menjadi dekat kepada Allah. Terus mendekat kepada Allah. Tah mudah-mudahan tos dekat. Terus dekat. Aya oge nu dekat. Nanti bulan Ramadan nungkul. Ari sawal jauh deui. Aya nu kitu? Ada. Ibu-ibu itu jelas ibu kelihatan dalam segala hal. Kayak di Ramadan itu tadarus ya.
Ibu-ibu yang sekarang hadir, yang dari dekatnya, dari jauhnya, kalau memungkinkan, ibu mau tadarus ke Sesak 2, ke Masjid Nudi Payudin Rorompok itu ibu. Beda sekali kondisi mustaminya ketika bulan Ramadan dan di luar bulan Ramadan. Banyakan mana mustamina? Banyakan Ramadan, ibu-ibu duki ngasrek, duki hampir penuh itu satu masjid teh ibu-ibu. Meresap ningali. Nah, hari biasa memang banyak sih. Ukuran di Sesak 2 itu lebih banyak daripada yang lain kayaknya. Tapi kalau diukur dengan Ramadan itu ibu lebih banyak. Kenapa seperti itu? Mereka itu ada yang berniat bertobat dengan tadarusnya itu. Kemarin-kemarin Abi Matara tadarus, ayeuna bade tadarus. Jadi sekaligus di sini Ibu Ella mengajak kepada ibu-ibu yang belum ya bergabung di tadarus, tadarus ya. Apalagi rumahnya dekat ya. Rumahnya dekat. Naon margina ibu-ibu banyak keuntungan pisan. Sekalipun kemarin-kemarin ada nenek-nenek yang nyarek kapangaosannya ayahnya. Nini nu nyarek kapangaosan ayahnya. Tong didangu antepkeun sina nyorot sorangan ya. Karena apa? Karena kita tebih ti pangaosan mah ripuh ya hirup teh. Kenapa ibu-ibu kita kehilangan amal, kehilangan ilmu. Padahal ilmu dan amal teh itu adalah jalan untuk meraih kebaikan. Ya kan Bunya? Ada paket iman, ilmu, amal. Iman, ilmu, amal. Itu yang kedua itu ilmu. Imannya udah ada. Kemudian ada ilmunya. Kemudian ada amalnya. Tahbusok. Dimulai dengan ilmu. Hadirlah di pengajian-pengajian itu. Hadirlah di tadarus-tadarus itu. Dan tadarus itu lebih hebat daripada pengajian biasa. Kenapa coba? Karena ayat hadis nukil. Abdulus sodakoti. Man ta'allama Qur'ana wa 'allamahu. Yang paling baik di antara sodako itu apa? Itu singsahan diajar Al-Quran. Tadi ajarnya heula, diajar Al-Quran. Barusan murojaah, nyebutnya. Ayat nu apal, ayat nu teu apal. Nambah 2 ayat. Ayat nu apal? Ayat seseuna teu apal. Untung ayat HP. Jadi dina HP maca ya. Ada orang yang tanya, Bu Ella, ini katanya nggak boleh baca Al-Quran di HP. Siapa yang menyebut begitu? Ustadz katanya. Ustadz siapa? Ada aja. Kenapa nggak boleh? Dan kudu dibaca itu Al-Quran. Lain dina HP. Beda deui na HP mah. Ibu-ibu salah menunjukkan itu. Boleh baca HP. Kalau kita lagi di luar seperti ini. Kan ibu sekarang banyak yang tidak bawa Al-Quran. Ibu nyana Quran ternyata kantong. Di HP ada. Kalau ibu-ibu di luar yang seperti ini tidak ada mushaf, ya baca we HP nu tadi, gak apa-apa. Aplikasi Al-Quran, ibu-ibu tahu upami di bumi mah Al-Quran kan aya. Maka di rumah ibu lebih baik baca Al-Quran. HP-nya di stop dulu, baca deh Al-Quran. Kenapa? Karena kalau tidak ibu ngagarorunuk Quran tadi diantep tadi buka-buka. Ya Bu ya, dibuka ku ibu sabarolosin di bumi Quran. Banyakan baju, banyakan Quran. Teunya seseueur keneh acuk jeung Quran teunya. Quran ukuran nu alit, anu menengah, anu badag, ibu harus ada itu dibaca. Jadi membuka lembar-lembar Al-Quran satu demi satu itu nilai tambah ibu ya. Beda dengan HP yang tadi. Kalau ada HP, kalau ada mushaf, baca mushaf. Tapi ketika keluar Quran tidak dibawa, baca we HP nu tadi. Teu aya HP na talar, kan bisa. Ibu nalar surat Al-Baqarah, biasa? Nu manana? Biasa lah, di awal-awal sabar ayat. Ari Bu Ella, apaan Abi mau sholat ge baca surat Al-Baqarah. Oh ya? Iya begitu, sudah walagolin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu akbar. Terus sakit. Oh, katanya. Oh, da denten teh surat Al-Baqarah eta ayat kahiji. Cuman mendingan saeutik teuing aya maca hiji mah da jumlahna aya 280 genep surat Al-Baqarah teh. Mong aya nun maca teh nu awal sareng nu akhir, terakhirna we aya. Boleh lah pada akhirnya masuk ke baca nu mana we, seperti itu ya. Mangga ibu-ibu sakali deui tadi boleh baca Al-Qur'an di aplikasi HP boleh ya. Tapi ketika Al-Qur'an aya, HP aya, macana pindah karena mushaf, yaitu karena Al-Qur'an itu jauh lebih baik. Seperti itu maksudnya. Maka ibu-ibu tadi bulan berbagi. Apa yang harus kita bagi-bagikan? Karena ibu-ibu sangat
kenal dengan hadis nu kieu ye. Al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Leungeun nu di luhur leuwih hade tibatan leungeun anu di handapnya. Apa eta? Apa? Jadi artinya yang memberi lebih baik daripada diberi. Memberi lebih baik daripada diberi. Ya. Mun ditaros lebih raos mana? Memberi dan diberi. Ya. Ari raos dibere, ari hade mere. Ari ibu di bumi seueur mere seueur dibere. Tah, sekali di. Ibu-ibu di rumah tangga seueur mere seueur dibere. Seueur dibere kusaha? Nah, osok nganuhunkeun ka caroge. Osok. Ngaduakeun osok. Kumaha? Oh, mun dipasieun seueur mun sakedik. Ibu sok dibere ku sakut caroge sok nganuhunkeun osok kumaha nganuhunkeun jazakumullahu khairan mun dibere seueur mun sakedik mun sakedik henteu tah eta nu salahna teh ya. Jadi jangan dilihat nominalnya. Ibu sudah kalah total dengan suami kita. Suami kita itu memang diwujudkeun anak kita ku Allah teh memberi dan memberi ya. Naon teh maraban makean, ngimahan, mondokan. Enak ibu. Ibu mah di paraban, di pakaian, di imahan, di pondokan. Jadi posisi enak teh suami apa ibu? Ibu. Tapi naha Rasulullah seueur kana neraka ibu-ibu teh. Tahu harus dipikirkan. Uritun naro faida aktsaru ahlihan nisa'u yakurna. Aku pernah diperlihatkan kepada neraka. Ternyata isi neraka itu yang paling banyak adalah istri-istri yang kufur. Tabu. Istri-istri yang kufur. Ayakurna billahi ya Rasulullah. Apakah mereka masuk ke dalam neraka itu karena kufur kepada Allah? Mencek bahasa orang mangga juga. Karena ada sholat nama nikreh kene. Sholatnya masih, saumnya masih, baca Qurannya juga masih. Tapi kenapa ya? Tigebrus karena neraka atau ada apa? Ternyata yakurnal asyiro. Mereka itu kufur kepada suaminya. No kumah kufur tanya no tadi. No tara tumarima komodi bari jeung ngamek jeung terido mata eta beunnya. Kita mah ahli pangawasan omat. No eta teh budosa kalintang ageungna. Mun bayangkeun tadi sakitu ahli ibadah tapi asup kana neraka berarti dosa kacaroge teh dosa ageung. Makanya hentikan itu semua ya. Nah, bulan berbagi ibu-ibu. Naon berbagi teh dina sasih Ramadan mah ibu-ibu disebatkeun. Rasul itu adalah rasul seseorang yang paling balabah. Jadi Rasul teh adalah sosok manusia yang paling balabah di luar sasih Ramadan teh. Apalagi ketika Rasul masuk ke bulan Ramadan, balabahna teh lebih ibu-ibu. Jadi Rasul itu gemar memberi di setiap saat. Tapi ketika bulan Ramadan tak senang memberi nata lebih daripada di luar bulan Ramadan. Jadi ibu-ibu itu teh seperti pelajaran kepada kita. Ibu kan di luar sasi Ramadan sok ngalebetan kenceleng. Sabaraha biasana? 2.000. Oh masih 2.000. Anu abu-abu teh sanes. Nah abu-abu teh hanya ya. Itu di luar bulan Ramadan. Kalau kang ngodok pesa kok jero teh ngodokna teh. Terus dikodok teh bro, sabaraha bro na teh? Ya nu tadi 2.000. Nah, kalau deh iya boleh 1.500. Aya anu di golomrang ditarik teh bunga golomrang teh. Cek orang lain meni husnudon Masya Allah. Kayaknya banyak deh ngisinya di komrang. Ternyata itu mangan ditakol yang kuku manena takol gonjrang. Jadi nu disadate nu dijero manena mah teu ngasupan. Aduh nipu eta mah jodohna ya. Nah ibu-ibu, kalau di luar Ramadan sebegitu itu jumlahnya, di dalam bulan Ramadan mah Rasul mengajak lebihin yuk, begitu. Tadi kan cuma 2.000 ganti deh yang kuning-kuning berapa tuh? 5.000. Yang biasanya yang kuning-kuning 5.000 naik ke ungu. Berapa ungu? 10. Yang biasanya ungu naik ke hijau berapa? 20. Sudah 20 naik yang ke biru berapa? 50. Sudah 50 naik ke merah berapa? Berani ibu memberi kenceleng 100.000? Sekarang insya Allah hulakeun artinya insya Allah hulakeun ya. Siapa tahu satu waktu kita berani kok seperti itu. Ibu-ibu ini banyak yang berani kok ketika seorang laki-laki naik ke panggung gitu ya. Itu ngambil ibu-ibu tina dompet nate 5 itu yang merah itu berarti sabaraha tuh 500.000 dikipas-kipasin si orang dicecapkeun ka penyanyi dangdut ya Allah. Berani banget di hadapan kita itu.
Dicocokkeun atas sanes dikana pandangankeun dikana kawainakeun, Masya Allah itu ibu. Naudzubillah min dzalik. Ari eta namina zakat, infak, sedekah. Nyawer judulna teh. Nyawer bari ibu-ibu sadar kena jeung awak itu ya. Tadi apa penyanyi-penyanyi yang seperti itu. Nah ibu-ibu jangan salah. Di orang mau asa jarang taningali anu ngalebetkeun artos 100.000 karena kenceleng. Nah hiji dia mampu meneges sadayana geus melolong. Aduh tah hebat. Masihan anu 100. Si orang si kanceng teh dibuka da tina tilas kalengkong guan gitu ibu dibuka. Loh kok dibuka itu kenapa? Rek teges dibuka teh ibu diangsulan 88.000 diangsulan teh. Jadi berapa kan kancengnya tuh? Ya Allah. Cing malu-maluin pisan atunya. Munnya gerek mere sakitu cing atuh ngalironanana dibatur tong harita katingali pisan. Anas batur geus berdecak. Masya Allah 100.000 ngasihnya. Barang itu jadi hitung kumanehna tepek tadi pulangan 88.000. Jadi ngisinya berapa? 2.000. Cing atuh tong ngera-ngera maneh teuing nya ari kitu teuing mah nya. Nah tapi kembali dah mah nggak tuh akhirnya masa mampu diri nawe. Cuman ibu-ibu yang lebih banyak tadi Rasul itu seperti mengajak. Rasul itu sudah paling balabah disebut teh ajwada. Ajwada itu paling berehan Rasul teh di luar bulan Ramadan. Tapi naik ke bulan Ramadan Rasul bertambah gitu ta. Ajwada nate. Jadi seolah-olah ngajak ke orang sadai hayu. Orang tabihan atau porsi ibadah pada bulan Ramadan itu harus tambah ya. Tapi alhamdulillah kita tambah Bu ya. Kayak apa? Kayak taraweh. Itu ibu taraweh tiap malam nggak bulan Ramadan? Tiap malam insya Allah. Hari tahajud tiap malam tak? Nah, iya berarti nilai Ramadan tadi situ ya Bu ya. Nah, katakan kembali ke balabah. Balabah itu ibu yang pertama di sini ada hadisnya ibu. Rasulullah teh balabah. Ari pek Jibril ke balabah deui. Karena ternyata Jibril itu ibu-ibu sumping. Nah menemui Rasulullah di setiap malam pada bulan Ramadan kulla lailatin. Jadi Jibril itu datang, ibu-ibu sadana. Hari datangnya Jibril teh mapah atau napi hibar? Hibar atau napi mapah? Dia sama pantai Jibril. Ya ira apa nih juga mau sok menikah aja. Iya sih. Emang satu waktu Jibril itu turun ya karena dia diwujudkan sebagai manusia. Tampan ibu ganteng nanti luar biasa. Tiba-tiba datang di hadapan Rasul. Mapa seperti kita biasa. Cuman para sahabat itu bingung. Itu yang hadir siapa nih ganteng gitunya. Kayak belum pernah ketemu ya. Ketemunya baru sekarang. Ganteng ibu-ibu. Terus pas ngalangkung wangi. Ibu-ibu sungit nanti mereka melebar kemana-mana. Terus gek calik di penon Rasulullah. Sementara di kanan kirinya ada para sahabat yang lainnya. Tiba-tiba naruh sekarang Rasul itu. Akhbirni anil iman. Hai cina Rasul, akhirnya beritakan kepadaku anil iman tentang iman. Jadi diminta Rasul menerangkan iman. Naon sih iman teh? Kok Rasul teh langsung dijawab. Tabu Rasul mau ditaruh saya langsung dijawab. Hari ibu mau ditaruh sobatur langkung ngajawab gitu. Langsung tuh. Ibu kan ibu tos lami tadarus di bu ela teh cobi-cobi bu. Dope iya ayatna eta teh hartos nanaon. Al-haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Naon ibu teh hartosna ulang. Pingsan ibu judulna teh. Nahanya. Beda ya dengan Rasulullah. Tabu Rasul ditaruh anil iman, sok terangkan tentang iman, terangkan. Sekarang Islam, terangkan. Sekarang ihsan, terangkan. Yang terakhir ditaruh tentang kiamat. Mata satu ar kiamat iraha. Rasul ngawalana dirinya tidak sok tahu. Kata Rasul itu yang bertanya dan yang ditanya itu sama-sama tidak tahu. Maksud orang mah gitu jadi teu ngawala, da eta mah dirahasiakeun. Ibu-ibu sudah beres gitu, jangan molih eta teh uluk salam molih we, jangan nu kasep nu ganteng teh. Tapi ini para sahabat bingung kenapa dah. Mun disebut orang dekat pasti pernah ketemu lah satu kali mah. Nah di warung gitu, nah di gang atau di mana gitu, ini enggak pernah bertemu. Kalau disebut orang jauh, nah kudu aya nempel debu atau di tubuhnya. Karena kan orang-orang itu berjalan di padang pasir yang begitu panas. Kadang ya curut-curut keringat gitu. Atau mirip-mirip kayak debu seperti itu. Gimana tuh ibu-ibu? Herang, tebening aja seperti itu. Terus gitu tacana seorang oh iya atau sok ruduh. Sok sana panggil deh no tadi sina mulih deh kadieu gitu seorang teh. Bernuka ditu bernuka dieu eta teu kapena. Marulih deui sahabat teh. Rasul da teu aya no tadi teh ka mana atunya? Eta jamin bisa kolepat teu aya ya udah atuh duduk. Salalik pada dinya.
isi aranjeun teh apa nu tadi sumping kapayunan aranjeun teh itu adalah Jibril alaihi salam. Aduh, ibu asa naon ka sok reuas sarta kaget sarta lebat. Aya Rasul kita tadi atuh mun abdi terang meureun abdi rek selfie heula jigana mah kitu ibu-ibu. Kalau nggak selfie minta tanda tangan deh. Kalau nggak begitu foto-foto seperti itu. Nah jangan sama tengah wartosan karena kalau diberitahu bahwa itu Jibril meureun heboh. Mau bener tak tolak ilmu nauge. Terus Jibril datang ke situ mau apa? Dia mengajarkan tentang iman, Islam, ihsan, dan kiamat kepada kamu melalui pertanyaan kepadaku. Padahal aku itu muridnya. Eta guru nanya. Jadi bahasa narosnya bukan dia tidak tahu, tapi rek ngabejakeun eta berita tentang iman, Islam, ihsan, dan kiamat kepada kamu melalui pertanyaan kepadaku gitu. Jadi waktu itu Jibril memang berjalan seperti kita ya. Tapi yang paling penting itu malaikatnya sadayana dipasihan jangjang, dipasihan naon ibu-ibu sayap untuk bisa hiber ka mana bae nya. Depena aya malaikat di dia? Aya. Seueur ibu-ibu seueur malaikat. Sigana seueur para malaikat. Tapi setan aya di dia? Anu mana? Astagfirullahaladzim, naudzubillahi min dzalik. Tapi di dia tebo di tempat wisata ini malaikat ayah, setan ayah, ari jin ayah. Ayah untung teu naremongan. Mun naremongan sigana ibu mabur we sadayananya. Tapi itu adalah makhluk-makhluk Allah yang diterangkan bahwa mereka itu ada di seputar kita ya. Mudah-mudahan ibu di sini ngadangukeunana disertai dengan bisikan malaikat. Ser malaikat dangukeun. Mun cek setan, sare. Cek setan kitu bae tong mikirkeun door pre sare kitu nya. Cek setan mah nya. Anu hiji deui mah cek malaikat dangukeun bukan karena door press supaya kamu dapat pahala aja dari Allah. Mendengarkan juga di sini kan dapat pahalanya. Duduknya bagaimanapun silahkan. Aya nu sila sekarang? Anu emok? Nangunyar? Mun teu erah yang nongeng. Bener gak sih? Ya seperti itu. Tapi anu ngadayagdag gitu nya di pirang kapayun eta ngadayagdag ka ditu teu kana pagar enggak apa-apa ya Bu ya. Nah seperti itu. Akhirnya di sini disebar surah Allah mangga tangkap nih pahala-pahala seperti itu. Masya Allah ya. Nah jadi kalau ditinjau dari situ di bulan Ramadan berarti balabah itu bukan hanya dengan harta karena Jibril bukan memberi uras. Ibu ada uras tadi? Udah habis. Ya sok makanya meh husu tuang kadinya urasanya tago saya tadinya kumaha atau enak naon sok aya cai ngaleueut silakan kan mah boe lamang kewe ngaleueut tenang ya seperti itu. Ibu ya itu Jibril itu bukan mere uras masa iya Jibril mere uras dah Jibril mah tara tuang leueut tiga urang. Mereka itu la yakuluna wala yashrabuna. Mereka tidak makan, mereka tidak minum. Jadi ngasih apa tuh Jibril teh pada bulan Ramadan teh? Ngasih ilmu setiap malam kepada siapa? Kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yatadarasunahu dan tadarus Al-Quran setiap malam, masya Allah ya. Jadi balabah teh ibu mangga, ibu punya apa di bulan Ramadan itu? Tidak punya uang, punya ilmu, sampaikan itu. Dasar Rasul mamni enteng, balighu anni walau ayatan. Ya, balighu bacanya yang betul balighu ibu kakak belagu. Nah, itu mah bahasa belagu mah bahasa Jakarta. Lo belagu ya, belagu berlaga itu belagu teh. Imam balighu anni walau ayatan. Sampaikanlah apa yang datang dariku kata Rasul itu walau ayatan sekalipun satu ayat saja. Kalau kamu punya teman yang belum tahu itu sok bere nyahu begitu ya. Kayak ibu tato sapangaosan ustadznya nerangkeun maliki yaumiddin. Asa apa surat apa itu? Oh apa? Ayat berapa? Hitung. 4 ya Pak ya. Maliki yaumiddin yang merajai hari pembalasan. Wong sakitu saurileun apana sakitu tapi eta ustad nerangkeun maliki yaumiddin sampai 1 jam itu. Seperti itu Ibu. Kalau sudah lihai nerangkeun anak. Cuma 1 ayat diterangkeun sampai 1 jam itu. Mending Allahok eta mustami ya Allah kumaha eta nerangkeun. Ternyata ngabahas tentang Malik itu artinya yang merajai. Ari di dunia aya raja? Ya, raja se-RT namina? Pak RT, raja se-RW? Pak RW, raja sakabupaten? Bupati, raja sakota? Wali kota saprovinsi? Gubernur sanagara? Nah, itu teh raja-raja. Malah raja dangdut can ngalih tepi ka ayeuna. Saha raja dangdut? Kan belum berganti ya beliau itu. Satu lagi ratu dangdut pun belum terkalahkan saya tak.
Amun ditanya nu kitu ngoncrang jawabna teh aneh apa ya. Ditanya hadis hese, ditanya Quran hadis pasbab raja dangdut sadayana kompak Roma irama ya. Judi begitu diantawis seperti itu. Ibu-ibu, tapi semua raja akan berakhir di dunia ini, ya kan? Akan berakhir semua raja juga. Ratu akan berakhir. Hari Allah kapan berhenti jadi raja? Gak pernah berhenti. Bahkan sampai Maliki Yaumiddin yang merajai hari pembalasan. Di mana di hari pembalasan itu, Bu, seseorang tidak bisa menolong orang lain. Bahkan itu suami kepada istrinya, bahkan itu anak kepada bapaknya, bahkan itu adik kepada kakaknya itu bisa nulungan. Karena hari itu dikuasai semuanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Tanerangkeun eta lami ustad teh ku ibu teh diterangkeun kata tangga ibu nuju kitu na golodog wungkul nuju na golodog kitu didugikeun eta teh, maka ibu teh sudah menyampaikan ayat-ayat Allah. Ibu nu kitu teh balaba dina naon teh tengah sasi Ramadan ngobrolkeun Malik Yaumiddin yang dia dapat dari pengawasan kemarin itu. Cek anu digedengan teh cek rencangan ibu, masya Allah nuhun. Abdi teh pengawasan tapi amun adugi hatur nuhun jazakumullahu khairan. Maka ibu pada waktu itu sudah berubah menjadi ajwada, orang yang paling berehan, ya Bu ya. Jadi dengan ilmu oke, dengan harta oke, tuangan ibu-ibu. Ibu mah tuangan eta kolak teh sok siri kirimnya kolak. Ibu-ibu ngolak eta kasih A ngirim kasih B. Cek si beta naha, da abdi ge ngolak, ieu benten deui, ibu ngolak naon? Ngolak walu, nah tamu ngolak walu. Nah jadi ngolak naon? Hui. Ibu-ibu ngolak hui, pasikeun kanu ngolak walu, kolak walu pasikeun kanu ngolak hui. Itu adalah berbagi. Maka dia termasuk ajwada, yaitu berehan pada bulan Ramadan. Apa yang tidak bisa sebenarnya. No hiji deui marek mere duit eueuh, kolak eueuh, tapi eta daun pandan ngajajabeg di bibir teh. Ya. Orang-orang tuh butuh banget ke daun pandan di bulan Ramadan. Kang naon itu? Kang ngolak tanggo tadi. Efek teh assalamualaikum ayat tetangga. Ibu punten abdi kumaha tur bade ngalironan daun pandan. Ya Allah, naon bet ngalironan sagala mangga. Palai sakumaha tuh sueur pisan tuh. Ngajajabeg sok mangga. Maka ibu-ibu eta dengan nyaman tiap hari di pasian pandan. Nah, ibu-ibu sabeungkeut atau sakumaha gitu. Maka dia sudah balabah dengan pandanna. Beda jeung nu pedit. Bahasa anu ngalironan teh bade ngalironan daun pandan sabarahan 500 mangga ditarima eta duit 500 teh ngalironan daun pandan astagfirullahaladzim. Pada daun pandan seueur daun katuk oke ibu-ibu itu sangat dibutuhkan. No paling hebat adalah daun kelor. Ya Bu nya. Kada ibu no kagungan daun kelor kamari-kamari Bu Ella cara mana ke kampung terus makanya nerangkeun daun kelor itu seru alaloh. Mana teh daun kelor teh cenah tidak berguna can arapaleun orang kampung teh. Ai urang kota geus neangan daun kelor. Baheula mah sieun ku daun kelor teh naon atuh. Sok dianggo ngepret, tanya ngepret naon? Ngepret susuk ya kan Bu ya. Aya nu pasang susuk. Ibu ada yang pasang susuk sekarang? Aya Cipidana. Oh di dapur ya susuk serok itu. Serok. Ini biar cantik dipasang susuk di sini. Biar apa dipasang di sini di sana ya. Pas gitu teh pas daun kelor minggir maneh nama nyisi mun ningali daun kelor teh naon margina sabab kalau dikepret itu rag-rag susuk itu semuanya teuing bener teuing henteu eta teh tapi naha nerap ka masyarakat pada sieun ku daun kelor. Ternyata orang yang ahlinya ibu-ibu sadana mengatakan bahwa begitu banyak kebaikan di dalam daun kelor. Makanya ibu sok ana datang ke apotek herbal coba ada tablet yang dibuat dari daun kelor. Buat apa? Ibu mantong tabletnya eta daun kelor nasok atau ibu di sayur bening tambahin ku apa itu jagung ya atau ditambahin tahu ibu eta teh lezat nggak tahu ada naon lezat kayak terus dipecinan padahal tidak enak teh di bening teh ya terus kitu mah dioseng kayak kangkung gitu dioseng aja begitu nganggo bawang nganggo tomat enak nah hiji mah dipoe digaringkeun terus dianggo teh. Jadi kalau ninyo cair teh ku eta ku daun kelor. Eta teh meni khasiatna ibu-ibu sana saya pisan. Mau coba daun kelor? Mau aya gitu oge, mun aya nya bener seperti itu nya. Mun aya tak ibu bisa sodako ku daun kelor kata tangga teh nya begitu. Tapi no pedit mah anger we daun kelor kudu dilironan, daun katuk dilironan. Jigana kadituna babadotan ge dijual kumanehna mah jiga namanya seperti itu ya Allah ya. Maka ibu pertanda bahwa bulan saum itu bulan berbagi, muncullah yang disebut zakat fitrah, ya kan?
Zakat fitrah teh naon ibu-ibu hukumna wajib. Dicanak eta sabagian tina harta teh naon ternyata fungsina kanggo meresihkeun harta jeung jiwa aranjeun zakat fitrah. Kada ibu bilih lali ti ayeuna siapkan itu untuk zakat fitrah kadenya. Gara-gara zakat fitrah pedah di bumina teh 8 urang da teu jadi pupulih ka DKM teh. Punten pa DKM abdi mah teu sanggup masihan zakat fitrah. Wios janten mustahik we. Ye ibu, mustahik itu yang menerima zakat eta teh keur ngamiskinkeun diri. Coba kalau Allah tanya berapa banyak yang dimakan 1 tahun itu, berapa banyak yang digunakan 1 tahun itu, aya dipenta zakat fitrah mending ngadak-ngadak teu mampu. Padahal rumahnya bagus, kontrakan di mana-mana, mobilnya ngajeng-jreng, perhiasan rantuy, aya mayar zakat fitrah henteu. Astagfirullahaladzim, telenges pisan jami kitu teh. Padahal bu tadi untuk membersihkan jiwa dan harta mereka. Lagi pula kita disadarkan saja dengan zakat fitrah itu. Ternyata dina harta orang aya bagian orang lain. Kasaha zakat dibagikeunana? 1. Lil fuqara'i wal masakini. Terus nu katiluna wal amilina 'alaiha, nu mengelola zakat, amil zakat. Nu kaopatna nah poho deui gini eta teh nya nah ieu teh pagating guareg gitu atau apa. Ibu zakat mah tidak sembarangan dibagikeunana teh ka 8 asnaf nya, ka 8 asnaf. Termasuk di dalamnya aya nu tikerelep dina hutang tah tiasa eta teh. Tapi yang sangat diberlakukan mah mung 4 ibu nya. Mung 4 janten nu tadi fakir, miskin, amilin, terasabilillah. Nu seueur mah nu eta. Yang lainnya jarang aya mu alaf kulubuhum, jami anu kakara ngalihkan agama Islam itu jarang. Terus apalagi hamba sahaya itu kan di orang tidak ada. Terus Ibnu Sabil nu saepeun ongkos di jalan jarang. Dan yang terakhirnya tikerlep dina amal dina hutang. Dina hutang. Tanu eta mah ibu 8 asnaf mustahik itu ya. Tapi kalau ibu infak atau ibu sedekah eta mah bebas. Ibu masihan ka mamana oge ya. Makanya yang disebut tadi bulan berbagi teh aya zakat, Bu. Ada juga yang satu lagi nafkah. Nah, nafkah. Siapa yang memberi nafkah tadi teh? Suami, ibu-ibu. Kebutuhan pada bulan saum itu semakin banyak ya kan? Suami tadi teh pikiran naon, ibu baju ke istri, aduh. Anakna 12, aduh sabaraha isi baju teh. Geus tilem we ti mimiti ke kaleong ke kanan ke kiri. Karena naon mikiran ke nafkah pada bulan Ramadan. Sebegitu itu tanggung jawabnya suami itu. Kari-kari basa mere duit saeutik ku ibu dicarekan. Coba dosa kan? Dosa besar ibu-ibunya. Tapi ibu yang solehah tidak akan membebani bapak-bapak suami-suaminya. Ibu teh acan kagaleuh raksukan, teu kedah gelisah, buka itu lomari, yakin penuh itu lomari ibu itu, ya. Sok canak nopang sayana licin, rapihan, teras dianggo ka mana? Ka Idul Fitri. Ibu-ibu pas dibuka ke gobreng, si orang jadi barutut, kabehanana teh eusina teh. Loh, kok butut semua ini ya? Yang ini enggak aneh, ini enggak. Naon atuh apir aku. Nyawe meuli, untung meuli ieu mah nganyuk, aya nu nganyuk atuh. Bakating ku hayang baju beuteug nganyuk, aya nu kitu. Ayo. Pupurilitan cekerencanganna teh ibu meuni pantas pisan eta acuk mohon. Tapi tarada gegebegan naon 8 bulanan. Cenah kitu meureun atuh. Sok ngaririweuh maneh. Barang aya anu ngagenang, air manggenang manehna ngagajeleng di sadana teh nyuk. Cenah kitu di sadana teh nyuk, cenah di sadana teh meunang nganyuk. Tabu eta teh bikin bingung ya. Terus ibu-ibu kade tong seueur ngobrol bab eta jeung tatangga. Kan eta tatangga anu ngabuli ibu-ibu. Kalau ibu-ibu kelihatan naon sirikan itu adanya orang yang sirikan ibu-ibu. Hek ngadongeng teh jeung tatangga teh abdi mah cenah sasi ieu mah buah-buah mah kagaleuh baju teh. Aya cek tatangga nu tadi teh abdi mah alhamdulillah tos 3 cenah cuk teh. Kantun 2 deui. Loh, nah ibu eta geus ngadek-dek eta nu sirikan teh Bu, nu sirikan teh. Nah ibu biasanya sabara 5 abdi biasana ieu neme 3 kantun 2 deui. Astagfirullah. Kadi wah jalan eta teh naon? Asa ngagibrig panas tiris. Padahal eta teh nu nyarita tadi teh can boga baju mah panasnya monggul eta mah. Da bonganna ibu sok panasan, mulih teh jemedul bae ka caroge teh. Mama pulang dari pengajian kenapa itu banget siga kitu? Atau bapak sing mikir batur mah geus meuli 3 ai mah macan hiji acan. Padahal nu tadi teh ngaheureuyan can bogaan baju manehna oge. Teh Bu. Jadi jangan banyak ngomong kalau bab itu ya. Jadi tinggalin alomari, pilih nu pangweuteuna.
Terus gitu aya nu uluk salam, assalamualaikum. Si horeng tataha nyuhunkeun lungsuran kan anu kitu. Nyuhunkeun lungsuran acuk ibu manawi we abdi hoyong kanggo kalapang, mangga abdi nu mana we gitu. Oh mangga ke atuh urang tingali barang dibuka teh lemari breng aralus sadayana. Kenapa ya? Kok naonnya? Matanya mata yang itu, ya. Lemarinya lemari yang itu juga, tapi nah aya tadi jadi bararutut, aya nu ieu jadi warareuteun. Naon nu error na sor ibu? Yang error apanya? Hatinya yang error. Padahal munnya jadi buka teh sararae, alhamdulillah geuning sararae pasikeun kana tadi. Kan memberikan yang bagus itu, ibu-ibu emang dianjurkan dina Al-Qur'an. Wa atal mala ala hubbihi dawil qurba wal yatama dan seterusnya ya. Dan mengeluarkan harta yang masih ia cintai pada siapa itu? Dawil qurba kepada kaum kerabat, wal yatama dan kepada anak-anak yatim ya. Dan seterusnya dan seterusnya. Tabulan berbagi. Ditungtungan anak kunaon ku sedekah tadi. Berarti nafkah, zakat fitrah, sedekah itu berlangsung di sepanjang bulan Ramadan, Bu ya. Terakhir yang ketiga aja ya Bu. Hati luhungku padahal ada 7 ini sampai ketiga aja ya. Yang ketiga manaon eta teh nya Ramadan teh disebut bulan penuh pengampunan ya Bu ya. Bulan penuh pengampunan. Sebelum diampuni juga diijabah doa-doanya. Malah Ibu diijabah doa. Ya, berdoalah pada bulan Ramadan yang banyak itu berdoa itu. Berdoa aku bahasa sendiri pek. Pada nuju sujud ada bahasa yang sudah disetel ku Allah dan ku Rasul sok ditamihkeun sujud ya. Karena di dalam sujud itu aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajidun ya. Yang paling dekat seorang hamba dengan Tuhannya yaitu ketika dia sedang sujud. Fa'aktirud doa. Oleh karena itu perbanyaklah sujud pada waktu itu ya. Perbanyaklah berdoa pada waktu sujud. Ibu sujudnya banyak geningan. Ibu dina taraweh wae ibu sujud sabaraha kali? Na taraweh. Dihitung heula ke taraweh teh sabaraha hanya pohon. Ibu manika lila-lila teuing lamun ditaruh teu siga tadi saraja dangdut Roma Irama. Sara tu dangdut Elvi Sukaisi. Aya di ibu aya dina sujud eta nuju. Nuju taraweh sabaraha kali sujud huleung. Lila tengah huleung nate. Ibu-ibu apaan sadana ge apa 11 rakaat teh kali 2 atuh sabaraha teh 22 kali sujud nih lila-lila teuing ngajawabna teh nya tuh ibu. Andai saja 22 kali sujud kok ibu diselipin satu doa berarti ibu dapat doa 22 dina sujud teh. Doanya apa we. Tapi eta mah nu langkung sae sok doa tina Al-Qur'an aya, tina hadis aya gitu ya. Didugikeun saparantos subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la tamihan kalau mau seperti itu. Itu teh nembe dina tahajudna wungkul dina tarawih katakannya kalau sasi Ramadan mah tarawih. Ibu sok semangat tarawih na sasi Ramadan? Semangat terutama di hari ke-1. Aya nu ngampar sajadah jam 4 sore geus ngampar sajadah. Kan Mbak Ella rumahnya dekat masjid banget gitu. Eta sanu geus ngampar sajadah dipegat molih ti mana ibu? Eta parantos ngampar sajadah. Ieu nembak tabu opat sieun teu kabagean tuh ibu semangat teh. Jadi kalau ditanya teh semangat taraweh. Taraweh. Di bulan Ramadan saja al-imanu yazidu wa yanqusu. Iman teh kadang bertambah, kadang berkurang, ya. Nah, ibu-ibu tadi yang ketiga, ibu ada diijabah doa-doa sok, ibu sing perbanyak doa-doa itu. Yang terakhirnya adalah ada bulan pengampunan di bulan Ramadan itu, ibu. Dan yakin setiap saat kita dosa teh selalu ada, ya kan Bu ya? Dosa teh aya. Ibu dosa nu aya keneh dina diri teh naon musyrik? Ada aya keneh dosa musyrik? Naudzubillah min dalik. Bid'ah? Naudzubillah maihan. Keurila teuing maok, sok maok emot. Sok keneh teh. Ngorehan dompet saroge hek dicabut hiji, lelepkeun kana sok tara. Mun aya nu kitu eta teh maok judulna teh. Nah, boela da abdi ieu dompet si akang sarua maok eta teh ya. Mun disebut maok teh ibu mengambil barang seseorang tanpa pamit itu maok judulnya. Dosa teh. Mun di dia anu sok puak pau kacida banget. Non margina ahli pangaosan, aku ahli pangaosan puak pau. Ibu-ibu ya, aya maok teh dosa agung. Tobatna kedah khusus. Baheula mah dipotong tangannya itu teh. Fakto aya dia hima nu sok puak pau tek taleungeunna duanana. Tuh ibu naudzubillah min dalik.
Bilih sok aya kitu kabitaan ku barang batut ya sumputkeun kade itu. Jangan menganggap bahwa Allah itu tidak ada. Aya kok. Komo lamun pinterna juga urang, anggota persisri deui ibu-ibunya ngaos berber kaditu kadieu ari pek sok puak pau keneh kana barang batur. Ibu-ibu moal tepi ka surgana oge. Kenapa atuh? Geus ngablesat dengan saumna dijegal ku maokna. Blesat dengan baca Quran dijegal ku maokna. Jadi maok itu kelompok dosa-dosa besar. Nauzubillah min dzalik, Bu ya. Ibu mau deui puak pau? Moal berarti osok. Ya Allah, berarti osok. Ibu mah mau ditaruh sosok kapancing sih atau sing laras kan deh boy lah masuk mancing gitu. Dan tadi ditanya ibu mau dari puak pau mau berarti osok bareng. Astagfirullahaladzim. Ya Allah maafkan mustami akoh. Maafkan mustami akoh. Kalau yang nusok itu nyebutnya. Nah kan ayah nusok resep gitu resep. Judulnya kleptomania. Dia itu sebenarnya nggak butuh uang, nggak tahu tapi yang meninggal batu sok resep-resepkan ada barang-barang kecil atau apa saja masukin ke tasnya di bumi teh ibu ngagunung teh barang-barang dari orang lain dipau ku dirina. Ini akan ditanya loh nanti ibu-ibu ditanya dipakai naon eta leungeun, pakai naon eta suku, pakai naon eta mata, semua di tangan Allah diminta pertanggungjawabannya ya. Tah ini dosa-dosa nu kitu mah bubadag pisan. Aduh, buah-buah tobat lagi kedah sakumaha. Dosa nu alit wae kedah terampunkan. Jadi tadi ibu dosa kitu tara judi, tara mabok, tara jinah, naudzubillah tara. Riba tara. Tapi jinah nu kieu mah jinah. Bukan jinah yang satu nu kieu. Kukulutus, dosa teh osok. Oh tara. Wah anu tara pisan hebatnya. Mudah-mudahan teu ngabohong eta teh nyebut tara tanya gitu. Tara kaliwat. Tara kaliwat berarti minang kan. Ibu-ibunya kokulutus amak-amakan ngarasula suudon ka Allah ibu. Suudon ka Allah teh kayak gimana? Waktu hujan, ibu mau ka mana? Mau ka uleman hujan. Ibu teh jauh tegenah nah teh jeung hujan di teh dosa agung. Sok anu kitu yang hujan pun naonnya ieu hujan teh aya nu kitu mah kantanan eta mah. Ibu hati-hati ibu mah teu apal dari Allah ngalungsurkeun hujan teh naon cing itu teh demi kebaikan kita. Ibunya dengan banjirkah itu dengan hujan biasakah itu? Makanya hujan ge 3 rupi aya almatoru. Almatoru teh naon? Hujan rintik-rintik gerimis. Yang kedua al-ghaitsu, hujan ngagebret bahasa Arab ya. Ayo anak pesantren mau ditaruh hujan bahasa Arabna naon almatoru apana teh tahu tiba-tiba teh padahal ada 3 hujan itu ada almatoru hujan rintik-rintik atau gerimis yang kedua al-ghaitsu hujan ngagebret ya yang ketiga adalah hujan ngagebret dordar gelap seperti itu ya kenapa halangin oh begitu dari tadi sih mah oh aduh iya tuh udah 2 ya ya pokoknya hujan yang sabar rupi. 1 al-matoru, 2 al-ghaitsu, 3 al-wabilu. Pokoknya panjang. Al-wabilu. Eta mah hujan ngagebret disertai dordar gelap. Kitu surah ahli bahasa mah. Bu ya. Eta dosa-dosa nu tadi, Bu. Al-kitoru mah atau itu mah kereta api, al-kitoru kereta api, al-matoru hujan. Itu ya beda sedikit-sedikit. Tabu mangga tadinya tadi teh bulan pengampunan dosa. Tahu ku ibu catat ada 3 poin nu badag dina sasi Ramadan teh Bu. Eta teh jaminanana aduh menikah kabita pisan. Jaminanana teh ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Maka ia akan diampunkan dari dosa-dosanya yang sudah lalu. Jadi dosa nu tos kalangkung teh dihapunten ku Allah teh. Ada 3 poin ibu catat. Naon eta teh nu kahiji saum. Saum itu sendiri. Man soma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Kayak ceritanya bahasanya teh mirip Bu, cobi. Man soma itu saum. Soma yasumu sauman soimun, tabu soimah teh ahli saum. Apa teh soimah? Kasih soimah di mana manehna meunang ngaran kitu nya eta teh. Soimah itu Ibu isim fa'il jenis perempuan soimatun istri yang ahli saum eta teh. Mudah-mudahan soimah ahli saum ya, soimah itu. Ibu ahli saum, ibu soma ya sumu. Jadi barang siapa yang saum ya,
Tah saum nate ibu imanan wahtisaban. Satu karena iman ke Allah. Dia mah saum itu karena iman. Dakap sebenarnya saum teh kan capek lah. Ripuh saum tehnya. Naon ibu saum teh bisa anu naros? Apa itu saum? Menahan bahasa Arab. Satu cek kuring mah bahasa Arab. Walan aku bahasa Arab. Sok boleh. Dan bahasa Indonesia. Menahan lapar. Oh iya menahan lapar terus. Eta sigana definisi saaya-ayanya sigana etanya. Rasana segitu udah cek kuring mah kieu ibu disebut saum teh. As-saumu huwa tarkus syurbi wal akli wa mubasyaratin nisa'i min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi titik sageng beureum ya. As-saumu ari saum teh bahasa Indonesia ya. Saum itu bukan menahan, meninggalkan gitu nate ya. Saum itu adalah tadi menahan lapar itu saya ya. Saum teh meninggalkan minum ya. Ini digilir ke minum dulu, enggak tahu definisinya begitu aja eta teh apa tiba heula tidak ya. Saum itu adalah meninggalkan minum dan makan dan hubungan suami istri dari mulai pada siang hari, dari mulai terbit fajar sampai terbenam matahari. Eta teh salah ya. Dari mulai terbit fajar sampai terbenam matahari. Ulangi ya. Saum itu adalah meninggalkan minum, makan dan berhubungan suami istri dari mulai terbit fajar sampai terbenam matahari. Tak itu saum teh nya. Jadi kalau itu yang ditinggalkan ya ripuh lah. Biasanya kita minum harus dilarang minumnya. Yang biasanya kita makan dilarang. Hubungan suami istri juga dilarang. Ripuh dinten tauge jabilami itu teh min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi ya. Tapi orang yang saum nurut makanya Allah piraku Allah teh janji sing saha nu saum eta teh karena iman ka Allah ditamihan nu kaduana dan mengharap pahala dari Allah. Nah hari doa misi lapar jeung halabahab oge atuh da hoyong pahala ti Allah gitu kan. Ibu nahan lapar teh geuning bakatingku lapar ibu sadana pas muka eta kulkas tabus 11 siang bunya kayak dinten Kamis cobaan geura. Muka kulkas aya keneh kolak teh tilasongi. Aduh ya Allah teh teh mun dihuapkeun sigana enak tabus 11 teh bunya. Padahal teh sasaha di momen teh suaminya nggak ada, anak-anaknya nggak ada, ibu sendiri. Sugan bari luak lek jauh seruput, gitu ente ibu. Ente. Karena ada Allah di sini. Pan itu Allah teh nuju ningali. Ku ibu tutupkeun deui, ibu atos salikna kursi bari nonton TV da atos tadarus manaon atos. Terang-terang teh lepet tibra dina kursi teh. Diganyar eta kulemna oge itu. Aneh ya Bu ya. Diganyar naon margina da tengah aja kulemna teh bakatingku lapar. Ibu disebut-sebut kolomna diganyar gua ngadamel agenda sare nyata menang atau agenda sare teh jam 7 duikeun ka jam 8 hudang sare teh jam sabaraha sanes nu kitu eta mah ibu-ibu ieu mah kolom teu dihajak ayeureup teh kagugahkeun ku adzan Allahu akbar korejat alhamdulillah aya teh ngalikana jam adan lohor ibu-ibu lila keneh aduh antosan ka magrib teh antosan deh seperti itu ya. Nah jadi itu karena apa dia mampu seperti itu? Karena iman kepada Allah dan mengharap apa tadi pahala dari Allah. Coba ibu janjina di belakang gufiro lahu mata qaddama min danbi, maka ia akan diampunkan segala dosanya yang sudah lalu. Tuh ibu saum teh itu ya. Jadi eta mah bulan pengampunan kahiji ku ibu jantenkeun angkeuhan. Apa itu saum? Saum yang bagaimana itu yang bisa menghapus dosa-dosa kita itu? Saum yang tidak disertai dengan dosa. Kan aya jami nu keur saum tapi nyieun dosa ya teh? Aya. Naon dosana teh ngomongkeun batur. Dosa teh? Dosa ari ngomongkeun mitoha? Dosa ngomongkeun adi beuteung? Ya dosa sadane ngomongkeun batur mah. Tabasa orang saum tapi ngomongkeun batur ku Allah ditahan pahalanya nggak bisa. Mohon maaf pahalanya nggak buat kamu. Kenapa? Karena kamu saumnya salah ya. Jadi saum nu tadi teh nu tiasa ngahapunten dosa teh saum nu mulus seperti itu. Satu itu. Yang kedua man qoma yaqumu qauman qaimun maqumun qum la taqum maqamun qima yuqamu. Hartos teh berdiri koma teh ya.
mun ibu emot di dayah kapungeut ceuk guruna teh kiaman. Naon kiaman teh? Kada bisi salah kiaman jobrok carali. Kiaman mah berdiri, salaman, ucapkan salam, khurujan, keluar. Ku budak bangun di tamahan dur hujan. Dur hujan. Ibu-ibu tanya perintah-perintah gitu. Tah berdiri na bulan Ramadan dapat pahala. Loh berdiri naon eta teh? Si orang berdiri nanti ibu-ibu nyaeta sholat taraweh, ya. Nah, tadi teh sholat taraweh. Sholat tarawehna nggak hilang, tiap malam itu ada. Oke mantap sholat tarawehna. Cingai kamu ibu-ibu sholat taraweh di mana terbaik? Di rumah laki-laki. Ada ibu sok di masjid. Nah, pan tadi nyobian. Pan sama Rasul kamu ibu-ibu istri saya di bumi sholat nate. Nah ibu di masjid wae. Naon walerana? di bumi mah hoream. Nah hoream. Saudara gogoda. Di masjid teh gogoda gitu. Oh. Ujarkan tadi masjid teh gogoda namanya kana lawang pantau naroskeun imam. Ya, aya nu kitu kan. Gogoda eta teh kenapa tanya-tanya? Curiga banget kok tanya-tanya. Ya saha ieu imamna? Berkitu teh berculung-cilung, geus make mukena. Ustaz nu kamari, punten arek balik deui. Cangkeul kamari ge balik. Itu gogoda. Siapa bilang di masjid teh gogoda? Banyak loh di masjid juga. Terus gitu teh iman bacana panjang-panjang. Ada iman yang hebat kan hafalannya itu. Maka ngambil suratnya teh dicomot-comot di surat tahun dicomot tengah-tengah. Boleh nggak imaman gitu? Boleh. Di rakaat kahiji surat Al-Baqarah dari ayat 100 sampai 115 misalnya. Yo, wah eta mah geus ngulang we. Terus gitu teh ibu pas si imam teh da manusia kan ada lagunya. Imam juga manusia. Eta laguna teh rawahu buela. Ibu-ibu teh imam teh poho di tengah-tengah teh. Pas tos poho teh ibu cari sih ada makmum teh rek ngabejaan naon da teh naon surat nu dibaca teh atuh. Coba kalau bacanya surat Al-Ikhlas gitu bisa kan dituturkeun ku ibu. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Poho deui si imam teh langsung dipengkep lam yalid wa lam yulad. Bisa da teh si kukut nya banyak. Ayo macana teh di tengah-tengah surat naon gitu. Kayak begini. Inna jahannama kanat mirsada liyattaqina ma'aba labithina fiha ahqaba. Sok sambung. Tuh kan cara ricing eta. Aduh kumaha eta teh. Surat apa itu? Surat An-Naba ayat sabaraha? Hoream macana gitu ya. Tabu kayak begitu macana tadi comot-comot ai geus poho na rek kumaha deui atuh cicingan di pangkat atau bisa ngabejaan. Nah kalau imam sudah begitu langsung turun ruku lain dipertahankan kayak tadi kayak apa balik deui ibu tungtung narang gue eureun di pangkat aya ibu-ibu nu teu sarda pikun calangkeung teh usah rek dituluykeun salat teh. Ini ngadoreksakeun semuanya itu. Ibu-ibu tuh kayak begitu ibu ya. Jadi permudahlah. Imam juga harus bijaksana. Makmum juga bijaksana. Agak panjang sedikit atuh bu cek ibu teh kieu. Alhamdulillah Gusti nuju mah di rorompong mah teu bisa panjang. Abdi teh teu apal. Ieu mah aya imam di wakilan cuma denger kok tapi pahalanya dapat kitu nyimpulkeunana. Dan jol kana pantos saha ayeuna imamna? Nu kamar punten balik deui. Ibu ka mana? Balik. Naon katanya. Jadi di mana banyak dosa. Nah jadi dosana naon eta mah rek naon manehna teh ka masjidna teh rupa-rupa sajadah ganti-ganti mukena ganti-ganti si orang pamer sajadah manehna mah jeung mukena teh mah ti Tasik teh mah ti pun bojo ieu mah ti pun bapak pun lanceuk ieu mah ti anu eta mah pamer sajadah pedosalan eta pedosalan. Nah hiji mah geus meuli geulang keur Idul Fitri geus dipake. Aban we ngagaro ye gerele kencreng, geus gerele kencreng. Batur naringali si horeng meuli geulang keroncong dipake ti harita hayang katingali ku nu sanes. Seueur pidosaneuna. Di masjid kitu pidosaneuna. Mun ibu bade ka masjid hilangkan hal-hal yang seperti itu. Kedah ridho we apapun yang terjadi di masjid eta nya bonya. Nanti kalau di rumah cek ibu tadi sok atuh nah di rumah bet hoream, make hoream kabesan gaduh putra tilu atau istri wungkul salat berjamaah di bumi. Sahanu jadi imamna, sahanu jadi makmumna nya.
Abdi bade nyalira we tenang. Bakatin ku tenang salat sujudna teh meni langit teh hebat pisan. Aya putrana teh teka masjid dan nuju head. Si mama ngetop banget cek budak teh. Bakatin ku sering ngaosna eta sujudna kuat kalami. Beki lami beki asin maot si mama. Dicakatan bareng dicakatan teh kerek we ibu. Aduh ya salat sorangan kerek. Begitu ibu. Jadi di mana lagi setan teh ya kembali kepada kita. Mau di mana sholat? Di rumah oke, tapi harus khusyuk di rumah juga. Di masjid oke, tapi harus khusyuk. Seperti itu ya. Maka sholat taraweh anu tadi yakin karena keimanan kepada Allah dan mengharap ridho Allah. Di belakangnya sami gufiro lahu ma taqaddama min tanbih ya itu. Dihapunten dosa-dosanya yang sudah lalu. Terakhir itu man koma, masih kena koma. Non tadi koma teh hartosna berdiri tadi, tapi iya mah lanjutannya sanes Ramadana, tapi man koma lailatal qadri. Barang siapa yang beribadah, koma teh dihartosan teh beribadah pada malam Lailatul Qadar karena iman dan mengharap pahala dari Allah. Gufirolahu ma taqaddama min danbi. Lagi-lagi dia diampuni dari dosanya yang sudah lalu. Jadi ada 3 kokojo nasasi Ramadan. 1 saum, 2 taraweh, 3 menunggu Lailatul Qadar sambil berdoa. Kumaha doana teh? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dibacanya sejak kapan itu doa? 10 hari terakhir. Ibu dina hiji hadis 10 hari terakhir mencari Lailatul Qadar teh. Di hadis yang lain hidupkan malam-malam itu. Yang ganjil teh berapa? 21, 23, 25, 27, 29. Walau alam yang mana itu, tapi yang paling penting 10 malam terakhir. Ibu mantap teh 10 malam terakhir ibadahnya? Mantap. Nu hiji mantap di payunan mesin jahit ngaput ngadekul eta mah. Sieun teu kaburu baju dikaput. Nu hiji mantap di payunan open ngadamanaon eta. Kade ya. Kalau kita punya pakat saban seperti itu mangga, tapi atur-atur ya. Jam berapa supaya malamnya tidak hilang semuanya, karena harus ada untuk dikir. Dikir dengan membuat kue itu tidak bisa dipadukan begitu saja ya kan. Dikir dengan naon tadi teh ngaput nggak bisa. Perhatosan orang karena jarum, karena bola, karena ngaputna. Tapi kalau dikir dipadukan susah. Jadi bagian dikir mana? Bagian sholat mana? Bagian baca hadis mana? Bagian menjahit mana? Dibagi-bagi ya. Pada akhirnya mudah-mudahan Ramadan yang akan datang kita benar-benar bisa memaknai. Cuma 3 saja tadi yang bisa dibahas. 1, apa tadi? Turun Al-Quran pada bulan Ramadan. Yang kedua, bulan berbagi. Ketiga, bulan penuh dikabulkan doa dan diampunkan dosa ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi usia kepada kita sampai pada bulan itu, dan mudah-mudahan kita diberi sehat walafiat sehingga bisa melaksanakan kewajiban secara pure lahir dan batin demi mengharap keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Terus ibu-ibu sakit itu cekap apa teh sakit itu? Ya sakitu sayana. Kayak ibu buka dewe di FB aya, di YouTube-nya Al Jihad ada ya, di FB Bu Ela ada. Nanti bisa dibuka-buka semuanya ya. Hatur nuhun ka anu tos sarumping sadayana nu tebihna nu caketna. Mudah-mudahan Allah mengganti ongkos-ongkos itu dengan rezeki yang lebih banyak dan barokah. Amin ya. Kak TV Al Jihad kru sadayana hatur nuhun. Yang tadi sempat dijegal-jegal di pintu gerbang, telepon kasim kuring sababaraha kali teu kakuping, kayaknya lagi dipaehan teh si HP-nya. Mohon maaf AA dan kawan-kawan, terima kasih atas kehadirannya. Mudah-mudahan semakin maju TV Al Jihad Cibiuk. Amin ya rabbal alamin. Ditutup aja dulunya, ditutup helang ke patarosan di belakang ya. Mangga ibu-ibu berdoa saja dulu. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Pak Torosan atau siapa yang mau bertanya dulu? Ya.
Ya, mangga bagi-bagi aja galang. Alhamdulillah ilmu sareng pangaburuh urang dina dinten ieu nambihan deui. Mudah-mudahan bahasan atana pitausyah nu tadi terus didugikeun janten nambihan keimanan ka urang sadayana kalayan urang sadayana sing tiasa ngamalkeunna dina kahirupan sadinten. Atur nuhun ka Bu Haja Ella tos ngabingkeun tausyahna. Ibu-ibu kumaha ayeuna bade aya stesen patarosan gaya. Seueur panginten ibunya urang buka heula sesi kahiji. Sesi kahiji panginten simkuring bade nyandak tilu patarosan ti ibu-ibu sadayana teh panginten ku Ibu Ustadah Walah. Anu ayeuna anu bade dibuka termen kahiji ngacung